Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innamal usri yusra. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna dinallahi yusrun. Wa qala idun inna khairal dinikum aysaru, inna khairal dinikum aysaru. Tanggung dipayun simkuring genap tena ka sadaya para guru, simkuring cari penghiburan para guru sadayana, kemudian nyebutkeun widi kanggo belajar nyampaikeun ilmu nu mudah-mudahan aya manfaat kanggo sadayana. Sareng upami teh aya lepat dina cara ngajelaskeun, dina cara menyampaikeun, nyuhunkeun dilareskeun wae. Puji sinarang syukur bangga urang sadayana panjatkeun ka Allah Subhanahu wa taala. Shalawat sinareng salam mugia salamna di kocor golontorkeun ka junjungan urang sadayana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dilakukeun ka para sahabatna, oge ka sadaya pengikut sunnahna ila yaumil qiyamah. Para guru al-kusibun di hormat, oge para tokoh masyarakat, aparatur pemerintahan, bapak-bapak, ibu-ibu, para pemuda, oge rai-rai simkuring, santri wa santriah, anu sami kusimkuring dihormat. Mudah-mudahan urang sadayana dipaparingan biasa ningkatkeun kataatan Allah Subhanahu wa taala sehingga biasa istiqomah dina kasaean. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Para ibu, para bapak, sakumaha anu kauninga ku urang sadayana bahwa dina wal kita ayeuna teh sanes wae Indonesia pada khususna negara-negara nu aya di dunia menuju panginten kalang kabut lantaran virus nu namina teh virus corona. Tanapi bahasana teh COVID-19, COVID-19. Ieu teh para ibu, para bapak, saur WHO saur nantinya Organisasi Kesehatan Dunia, salah satu badan di PBB menyatakan COVID-19 teh saurna sangat menular gitu. Emot dina berita teh ieu virus corona pertama kali saurna teh di pasar Wuhan di Cina akhir 2019. Teu nyangka bakal ka Indonesia bahkan ka Tasik tos dugi saurna teh. Nyata Februari, sekitar Februari, jadi cepat gitu. Jarak sabaraha sasi langkung atas dugi gitu ka Indonesia, bahkan ka negara-negara sanes oge atas dugi lantaran saking menularna gitu. Saurna teh upami urang sasalaman sareng anu tos terjangkit anu tos positif virus corona, saurna teh urang oge berpotensi biasa ka janten positif gitu. Upami saat sasalaman eta nyabab karena anu sensitif tina wajah, nyabab soca, nyabab panganggung, teras lambay, teh berpotensi positif gitu. Sareng deui upami urang nyabab benda anu pantos dicabab kudu positif, eta oge sami berpotensi saudara. Sanes saur simkuring gitu saur WHO saudara teh gitu. Teras upami bersin misalkan anu terkena virus corona teh, teras kainsep udarana teh kurang, eta ge sami berpotensi gitu saking menularna ieu virus corona. Itu makana ayeuna pemerintah nganjurkeun ngangge naon, ngangge masker gitu. Lantaran kitu komo upami teh mah
bade angkat-angkatan ke daerah anu zona merah. Itu kan aya zona merah, zona oranye, zona kuning, zona hijau saudara teh. Upami zona merah mah anu tos aya nu positif teras penyebaran teh tak terkendali eta saudara teh zona merah. Eta mah kan diberlakukan ayeuna mah PSBB, pembatasan sosial berskala besar, sehingga sekolah diliburkan gitu, pembatasan anu ngalibatkeun perkumpulan termasuk dilarang berjamaah, dilarang deui ngayakeun pangaosan gitu kan, sareng anu sanesna gitu. Tas di aya di zona oranye, zona mah upami wilayah berdekatan bertetangga dengan zona merah. Kita mah zona oranye tadi sami PSBB. Aya di zona kuning, ya zona kuning mah upami di eta daerah teh saeureut teh aya ODP. Ari ODP teh orang dalam pemantauan saeureut teh kitu, orang dalam pemantauan anu kantos nyaba ka zona merah atanapi anu kantos berinteraksi sareng anu PDP sareng anu tos positif virus corona teh ODP. Mantap upami atos angkat-angkatan di zona merah atanapi berinteraksi sareng PDP atanapi orang anu tos kavirusan saur dokter kedah naon namanya teh physical distancing saudara teh kedah berdiam diri di rumah selama kurang lebih 14 hari gitu saudara teh ibu bapak, 14 hari masa nanti disebut masa inkubasi saudara teh gitu. Aya di PDP mah pasien dalam pengawasan gitu. Eta mah upami aya gejala-gejala awal minimalna 2 saudara teh gitu. Nah, sesak napas, nah suhuna tinggi, pilek, demam, eta PDP saudara teh gitu. Tah aya di zona hijau, ada zona hijau mah teu aya ODP, PDP gitu. Terkena virus tah seperti nyaur kuning alhamdulillah gitu. Zona hijau gitu. Makanya teu aya istilah dilarang naos gitu. Ya teu aya. Upami di zona oranye sareng merah mah mohon gitu. Dilarang, bahkan saudara teh nya simkuring kenal sareng salah sawios orang tua santri saudara teh di daerah simkuring mah masjid teh ditutup bahkan dijaga ku Satpol PP saudara teh dibantu Karang Taruna gitu. Jeung deui kumpulan-kumpulan buka bersama atas dibubarkeun teh cenah kitu. Eta teh dalam rangka naon? Dalam rangka menjaga jiwa manusia gitu. Tah panginten seueur pro kontra di masyarakat teh bahkan di pangkat ustad gitu aya anu kalah nyalahkeun ka kebijakan pemerintah anu sapertoskeun kali PSBB, lockdown dan lain sebagainya kalah dinyinyir masuk bahasa netizen begitu. Dinyinyir cenah kitu, dihujat eta peraturan pemerintahan sapertoskeun kitu teh. Gitu. Anggur mah cenah teh masjid teh dibuka dan kalah ditutup cenah kitu. Teu sieun cenah ku corona mah cenah teh kitu. Mending teh maot cenah ku corona daripada teu ka masjid gitu. Emangna anu kavirusan ku corona langsung maot saketika dan teu. Pami misalkan ibu bapak di zona merah gitu, teras ka infeksi dan teu langsung harita geletak maut gitu ibu bapak. Dan ibu teh painten berinteraksi sareng keluarga, sareng para putra, sareng wargi-wargi, kan akhirnya naon? Kavirusan. Gitu. Kalau ngamadaratkeun ka batur, kapan kedana anpa uhul dinas, kedah masihan manfaat kamu sih aduh ruhum dinas painten. Gitu. Bahkan kan aya OTG teh orang tanpa gejala, ada orang tanpa gejala teh atas terinfeksi gitu tapi teu aya gejala. Nah eta aur mah gitu sapertos saurang teh kamari di Pangandaran murang kali
di Jakarta juga di Bandung terus damel uih cenah teh ka Pangandaran nyawa kanena nah danena teu lami teh sabaraha mingguan berserakan maot di Parios ternyata kan kena virus corona gitu aja. Gitu. Ajal saya mengersakan kita ajal ya syariat ya jalan syariat tak kepada sakit itu banyak seperti kayaknya nah peraturan pemerintah atau nanti MUI fatwa MUI nah ayat coretanana tak gitu banyak kira Lampung oh jelas ayat ya antara gitu ya sendiri kayaknya pada ngadugikeun coretan kitabna beunteun badai sendiri badai ngadugikeun makalah anu kantos disampaikan ku Kiai Haji Nadir Shah Hussein dari Kiai Nadir Shah Hussein teh Surya PCI NU Australia orang Indonesia asli namangan terus menetap di itu terus dan dosen tetap sudah di Monash University sudah teh ngadosenan ilmu hukum anjeunna kaperjantan jantan Surya PCI NU kan aya PRNU ibu tingkat desa teh kana beunang PRNU upami kecamatan PCNU upami kota kabupaten PCNU upami tingkat wilayah PWNU pusat PWNU upami di luar negeri namanya PCINU pengurus cabang istimewa Nahdlatul Ulama tai PCINU teh saur laporan ti PWNU saur teh atus mencapai karena 157 PCINU luar negeri anu ngaranna cenah papayeuna mah ieu PCINU teh aya semakin gencar pokokna mah saur teh di mana aya Islam target di sana ada NU saur teh kitu naon cenah pangna NU tampil menyebar naon cenah teh pangna NU menyebar ka NU mah misi Islam rahmatan lil alamin ari Islam rahmatan lil alamin teh Islam sakumaha anu didugikeun didakwakeun ku Kanjeng Rasul nu penuh dengan kedamaian, tawasul, tasamun, iktidal gitu. Makanya cepat menyebar. Makanya keadaan disyukuri para santri santriat makanya kade kedah selalu ingat karena wasiat almarhum kudu jadi pun sih memberi mah bahasa Indonesia mah walita walimatus sabar bersama teh haji kami pamit lupa kami ieu nuhun kudu jadi wajib alumni jadi hari ayeuna alumni seurang menceng tina terutama garupa pesantren makane garupa pesantren gitu biasana kan aya malahirna di pesantren gitu naon saur pangarsa akang mah pangnahur kuning bisa kakoncara saur akang sebab kaum kuning mah selalu terlibat dengan NU gitu sebab dari NU secara pesantren mah dua hal yang tidak bisa dipisahkan gitu NU lahir di pesantren jadi pesantren tidak purna ya makanya hayang pesantrennya maju dan lain sebagainya akan gabung di NU gitu jantan simbiosis mutualisme lah dalam biologi maksudnya saling menguntungkan NU diuntungkan ke pesantren yang diuntungkan ke NU itu wanita bisa kali ini simkuring badannya mengarugikan makalah kantos disugikan ke Kiai Haji Nadir Shah Hussein anjeunna ngutip keterangan seorang teh dina kitab Asbabun Nabawir unggulan kieu sihatul abdan muqaddamatun ala sihatil adiyan sehatna badan gerang-gerang badan jasad fisik eta teh diutamikeun dipayungkeun para bapak tinimbang sehat agama maksud sehat agama ini teh adalah ibadah gitu upami di zona merah
diduga kuat upami ngayakeun perkumpulan pangaosan salat berjamaah diduga kuat bakal terjangkit, maka teu sauyos henteu ngayakeun pangaosan, henteu berjamaah. Dalam utami ngajaga naon badan tetap sehat gitu, nyawa tetap terjaga gitu. Makanya upami aya ta'aruf bertentangan antara sihatul abdan sareng sihatul adian, maka payungkeun sihatul abdan. Jadi aya tafsiriyah, aya tafsiriyah teh Bapak Ibu para bapak pikeun ngajelaskeun cenah. Annal ibadata la tutlabu minal insani ayu antiba nafsahu tapa ayu antaba nafsuhu. Sayangtosna ibadah teh ibu bapak henteu dituntut ti manusia upami dina eta ibadah teh aya unsur nyiksa kana diri kitu. Makana kapan dina fikih upami para ibu para bapak henteu biasa salat bari lantung, kapan biasa bari naon cari kitu. Upami misalkan tekian susuci ku cai kitu, mangga ngage naon ibu ngage taneuh alias naon teh tayamum tuh gitu. Jadi saur tadi musim kuring dina mukadimah disampaikan inna dinallahi yusrun, agama Allah teh mudah gitu. Masyaallah bahasa kasir ulah dihese-hese cenah kitu. Wallahu azza wa jalla la yantubu min ibadihi ibadatahu bima bihi tahdibu nafsi. Allah azza wa jalla henteu nuntut ti hambana karena Allah diibadahan ku ibadah upami dina eta ibadah teh mengandung unsur nyiksa kana diri gitu. Samodel upami teh mah ibu bapak ngayakeun sebuah perjalanan teras henteu kiat lapar teu kiat hausnya mangabuka kapan gitu. Teras deui sakumaha tadi digigikeun upami teu mampu susuci ku cai maka tiasa buta gitu. Tah teh kurang kumaha agama teh ngajaga kana sihatil abdan gitu. Jeung dari wahimul insani Allah teu nuntut di ibadah teh upami eta ibadah teh aya unsur ngarusak ka manusia. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah teu nugaskeun ku sesuatu tugas anu ngarikutkeun ka manusia gitu. Samodel munggah haji ka manusia naon ibu bapak kangge anu mampu gitu. Teras deui zakatnya kantos niso gitu. Ayeuna upami disaklepkeun wajib sadaya muslimin muslimat mukmin mukminat kitu naon wae profesina sakumaha penghasilanna munggah haji. Kapan rusak manusia upami kitu mah. Oh gitu. Jeung deui wajahul anati Allah teu marentahkeun ibadah upami dina ibadah eta teh aya unsur kesulitan kitu. Jeung deui wal masyaqqatul lahu upami dina eta ibadah teh aya masyaqqat diri manusia. Upami sujud kapan anggota sujud teh aya 7-nya ya tamisna dampar orang sampean 2. Aduh cenah teu kiat lantaran kacuga kasura nya mangga teu ditilepkeun oge gitu. Nah ieu dina ibadah mah sebab tidak mengandung unsur masyaqqat gitu. Tapi bal yuridullahu an takunal ibadatu rasyidan li tahdibi sulukil insan. Walita Allah ngarasakeun bahwa ibadah itu sebagai anu ngajaga, anu mengawasi li tahdibi sulukil insan, pikeun ngabersihkeun jalan manusia menuju Allah. Kapan la maksuda la matluba illallah, teu aya maksud teu aya syukri bagi Allah, makana ku Allah dipermulus jalanna, teu aya naon, teu aya anatun kesulitan, teu aya masyaqqat kitu. Jeung teu aya unsur madarat kitu. Allah teu aya Allah miwarang supados manusia mukminin menuju ke Allah, makana jalan-jalan ge dipermudah teu dipersulit. Sama seperti inna dinallahi yusrun. Sareng deui wahatun minar rohati wahatun oase para ibu para bapak terang oase. Ari oase teh para ibu para bapak mata air di padang pasir. Gitu. Wah sangat diperyogekeun pisan ku kapilah anu ngayakeun perjalanan dari kapungkur mah teu acan aya jalan saperti
mangka berbulan-bulan gitu perjalanan teh. Eta anu ditujuna teh naon? Oase. Tah teh panginten saur bahasa tadi mah kinayah. Kinayah gitu. Oase dina rohati, dina ketenangan, kenyamanan. Makana ibadah teh sing tenang, sing nyaman. Makana kapan saurina pikir oge, upami ibu bapak gitu bade salat paruman kompor gitu. Bisi nuju salat teh inget kana kompor, bisi kahuruan kan gitu. Upami teh mah tos angkep bade hujan jahitan heula naon anggoan. Oh, bilih kita mah ngaganggu nuju naon? Nuju sholat. Kapan kedah khusyuk sanes sholat teh bareng para bapak. Gitu. Tuh bawah itu minar roham. Wa sa'adatu lahu jeung kabacaan pikeun manusia ibadah gitu. Tapi surat teh pakasirun minan nasi yatasawwaru annal ajra fil Islam ya tabitu bit ta'ami wal masyaqqati. Kaseseueuran ti manusia ngagangbarkeun gitu gaduh pemikiran saenyana ganjaran dina Islam teh cenah kumaha atana tergantung karibu jeung masakan. Nah kitu teh ibu eta mah dina usaha ibu hayang untung usahanya kedah maksimal, hayang untung yang usahana kedah maksimal gitu. Cenah masakan angkat ka masjid masakan gitu ka masjid henteu upami anu nisab teras zakat masakan teu zakat kanu nisab teu masakan upami nu teu mampu diperdi ditugas pikeun zakat eta namanya masakan. Jadi teu aya masakan dina agama gitu. Upami teh aya unsur masakan aya unsur gitu ibu bapak gitu. Tah kitu janten teu aya masakan dina agama gitu. Angkat ka masjid teu aya masakan cenah hujan aya payung aya naon bahkan surdina pikir mah aya salat jama lil mator sebenarnya ibu salat jama takdim karena hujan gitu kan. Kita kan ngajaga supaya diri manusia teu kahujanan bisi hareke gitu ibu bapak enten gitu. Janten dina ibadah mah teu aya masakan gitu. Nu aya teh naon masakan? Masakan cek nafsu ta eta hawa nafsu itu kedah dilawanan teh. Gitu. Janten teu aya unsur karipuh lagi. Wahwa padahal ieu masakan jeung ta'am dina Islam teh wahwa ngayudir Rasul sallallahu alaihi wasallam fi tasrihi lil insan gitu. Ieu masakan ieu karipuh teh nyaeta sesuatu nu diteu ayakeun ku Kanjeng Rasul dina syariatna pikeun manusia gitu. Tak sawar tadi teh ya inna khairu dinikum aisyah anu kulangku sae beragama ti aranjeun teh nyaeta aya sarul anu mempermudah dina beragama teu ngahese-hese gitu. Ulah dihese-hese ngersakakeun sirah gitu. Salajengna maslahatul insan daiman muqaddamatun ala maslahatid din. Selamanya kamaslahatan pikeun manusia teh kedah dipayukeun ti lima maslahat agama gitu nyambung sareng tadi. Makana palau ta'arud maslahatul insan ma'a maslahatid din upami bentrok antara bertentangan antara maslahat bermanusia sarta maslahat beragama maka jawabanna teh quddimat maslahatul insan payungkeun maslahat dikeun manusia. Seperti tadi ari ngaos eta teh ibadah Bu. Ibu para ibu nunutan henteu kan pangaosan teh ibadah ibu bapak gitu. Teras deui berjamaah teh ibadah. Tapi sebenarnya bade dilaksanakeunana eta ibadah boh pangaosanana gitu, boh berjamaahna gitu. Mentak ngamadarakeun kana diri nyaeta diduga kuat bakal terkena virus gitu. Atau kumaha quddimat maslahatul insan di bumi we. Jadi masjidna suruh pangarsa Haji Imam canak masjidna ka bumi surat gitu. Jadi masjid hate mah surat teh teu dinaon ulah dikunci gitu. Nah gitu. Jadi quddimat maslahatul insan wa yata'akhurud din
wa yuta'akhirudin panderikeun agama atau bahkan yutanahadin dicegah agama, dilarang itu ritual keagamaan pengawasan berjamaah dan lain sebagainya dilarang gitu. Tak iya dasarna pemerintah ngalarang eta teh ieu yutanahadin dilarang we naon kegiatan beragama teh. Atuh cenah sono aya mau pengawasan ieu kamu di zona merah itu dari urang mah zona hijau gitu. Ieu mah tujuanna supaya para ibu para bapak teu nyinyir cara netizen gitu kan. Yu'ajjalu sunate para ibu, yu'ajjalu din atana ditangguhkeun we atuh ibadah teh agama teh ke upami atos teu aya ieu virus corona. Yu'ajjalu din ditangguhkeun gitu. Tadi dia diperjelas di wal maksud bidin dimana al ibadah. Ari maksud ku di itu adalah ibadah. Gitu. Salajengna summa ba'da dalika darbun masalan bil musafiri wa bahatis saparilahu. Salajengna musannif nyontoan musafir jeung keningna perjalanan pikeun musafir. Sebab sunate li anna safaro bi maslahatun dina perjalanan teh ibu bapak mengandung maslahat. Dina perjalanan teh aya maslahat naon? Nyaeta upami taslugi di tempat tujuan ibu bapak biasa bercengkrama sareng incu gitu kan. Mereka mana? Badenya apa? Ka mana? Ka incu sunate kitu. Terus upami tema perjalanan bade naon? Bade dagang, panginten maslahatan teh naon? Hayong keuntungan. Upami nu mudik anu aya nama dilarang mudikna teh. Naon kamaslahatan mudik panginten bercengkrama sareng orang-orang anu aya di kampung halaman gitu. Bercengkrama sareng palawargi anu satahun sakali. Kan aya maslahat pikeun naon? Pikeun manusia dina eta safar teh. Tah supaya maslahat eta terlaksana makana pakudimatis syariatu maslahatal insan al mutamassilati fis safar gitu. Ala maslahatin din al mutamassilati fis siyam. Makana syariat mayungkeun maslahatan kamaslahatan pikeun manusia neme gitu. Dipengkerkeun maslahat kanggo agama nyatana upami ibu nuju perjalanan hek kaleresan puasa gitu. Maka kening buka puasa gitu. Bade ribu sabab elat di dieu teh cenah safar. Jadi para ibu para bapak upami bade nyambaan itu lalakon puasa soleun gitu. Maka buka puasa sanaos ribu atanapi henteu ribu da sabab surang teh elat nate jadi mali safar ke buka nate. Tapi diperjelas di kula pikir nya upami mampu puasanya puasa we gitu. Jadi elat nate safar. Aya deui ieu dicontohan di wa annahu la yaqamu alal ma'i bil istimali madama mutaraddidan alal hudwi. Ieu cai teu dianggap mustakmal salagi ieu cai teh bolak-balik dina anggota. Janten upami ibu bapak hadus contohna dikawit misalkan dikawitan dina mastaka, maka mana anu suci teh nyaeta anu sakur kakocoran ku cai we gitu. Upanyeukan musiukan pertama teh sanes anu pertama kali ku cai, sanes anu pertama kali kasebor ku cai, tapi sakur anu pakecelakan ku cai eta we gitu. Neme upami tos terputus tina agama jadi mustakmal. Tuh kan eta sok eta mangrupakeun kagampilan kanggo diri manusia. Da upami aturanna henteu kitu nyatangkeun lagi bakal ribu ka manusia, bakal hamur cai gitu. Kinten-kinten mah gitu. Teu cakap misalkan sajolang bae teh rasa naon mah sapak mah banget gitu. Tuh gitu para ibu bapak. Wala yadul tagiru bil muksi watini watul labi jeung teu madarat barobahna cai. Hartosna kenging diangge suci upami teh mah eta cai barobah bil maksi antara bil muksi ku sabab bila cicing kapan cai bila teh cicing dina wadah kan sok aya bau mutagoyir eta teh mutagoyir kan kenging diangge suci kenging beda jeung mutagoyirna ku barang suci samodel misalkan kacampuran ku kopi eta mah suci ngan teu nyucikeun mangga dileut ngan kenging diangge wudu eta mah dan lain sebagainya gitu. Anak picain teu madarat gitu. Kusabab barobahna teh watin, kusabab tanun lantaran dibalong sok aya
lamun teh mah naon teu ditembok kapan sok kumaha jadi kirung hek disinyalir eta kirungna teh sanes lantaran sesuatu anu najis maka tiasa diake susuci sama dia balong masjid di dieu mana upama disaklengkeun misalkan teu tiasa sakuraan mutagoyir cai anu barokah pokona mah arek ku sabab nila cicing arek ku sabab taneuh gitu teu tiasa diake susuci wah ibu manusia gitu tah makana dipayungkeun maslahat pikeun manusia gitu waktu lami kuluput kapan upami cai kacampuran luput lami jadi hejo beda sareng hejo lantaran najis lantaran ku najis mungkin seperti balong sing kuring upami caina nyenak di susukan waduh eta teh hejo eta mah lantaran najis eta begitu kan aya mah itu hejona aya mah rada koneng gitu lantaran teh seserepan emang gitu eta mah insyaallah suci gitu gitu empat bapak kita salajengna wa ibahatul a'malil kasirah wal istidbar fi sholati siddatil haul kenging barang damel anu seueur jeung mengkeran ka kiblat dina salat siddatil haul kapan saurna salat siddatil haul teh aya genep cara saurna teh kitu tadi antarana upami musuh aya payuneun urang nuju salat kitu perang sana we naon senjata perang we kaayaan nuju salat kitu ge tos beres lajengkeun deui salatna upami teu ngalaksanakeun pabatalan gitu perangna gitu dihampura gitu nah ieu salah satu naon ruso salah satu kamaslahatan pikeun diri manusia gitu jadi wajib fil mator jadi seperti salat jamaah dina nalika hujan upami ibu bapak nuju salat zuhur arep teh ger teh sadacan teh hujan agung dor dan gelap gitu mangga di jamaah takdim sarta asar gitu ngan syaratna teh upami jarak bumi ka masjidna teh teuing bari upami teh mah angkat ka masjid mantak ka pilaraan ari dia huruf mah teu aya teu sia diaksanakeun tiasa dilaksanakeun itu jamaah bil mator teh tiasa gitu patarkul jamaati wal jum'ati bil anda ninggalkeun salat berjamaah jeung salat Jumat karena aya pamunduran sakumaha tos diundi ieu aya hadis riwayat Imam Abu Hurairah marfu'an pamitan patna marfu'an teh anu disandarkeun ka Kanjeng Nabi aya waktu aya mauquf aya waktu mah tabi'in mauquf mah sahabat gitu disandarkeun ka sahabat soalna kieu hadisna teh inna dinallahi yusrun agama Allah mah mudah Kanjeng Rasul ieu diugihan teh salasan 3 kali agama Allah mah mudah agama Allah mah mudah agama Allah mah mudah teu sulit gitu aya di hadis di Arabi bisa nadin sahihin sanadna sahih sareng kieu inna khairu dinikum aysaru anu langkung sae dina beragama aranjeun teh nyaeta mempermudah dina ibadah dina agama gitu. Aya ieu hadis marfu Imam hadis riwayat Imam Ibnu Mardiweh cenah kieu innallaha innama arada bihadhil ummati al yusra wa lam yurid bihim al usra Allah ngeuresakeun ka ieu umat teh kana kemudahan Allah teu ngeuresakeun ka ieu umat teh ku kesulitan makana sur hadis Siti Aisyah ma khayyara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baina amrayni tepati-pati milih Kanjeng Rasul di antara dua perkara illah taro aysarahuma kecuali Kanjeng Nabi milih anu langkung mudah malamnya pun isman salaki tidak mengandung dosa itu janten inti nama para bapak peraturan pemerintah teh aya kuning coretanana sakumaha anu kantos dibahas ku Kiai Nadir Sabu saya itu nomor itu sering dibahas aya dalilna PSBB aya dalilna gitu terus di lockdown aya dalilna gitu janten teh kayak nyinyir gitulah samina wa atona we gitu tah da pemerintah we teu gaganglah gitu dina memperaturkan kebijakan sesuatu teh gitu berdasarkan dalil gitu bae teh data Rasul lah bae komo aya nama wakil presiden lagi mantan
Surya yang ungkapan gitu terus lagi benten Menteri Kesehatan tina Rasulullah benten Kak Kiai Ma'ruf Pak Kiai benten kumaha ya badai adalina ayahnya pasti diwartos kan gitu benten janten husnul mah tah kitu paringpan Bapak janten naon anu janten kebijakan masyarakat ayeuna terutama engal keneh PSBB pembatasan sosial berskala besar gitu makanya dina cara berkendara oge kan upami motor kedah nyalira upami mobil supir dipayun penumpang dipeker gitunya peraturan pemerintah taat we niatan urang mah nganiatan taat ka pemerintah digajarnya digajar insyaallah atiullah wa atiur rasul wa ulil amri minkum ta eta deui kana ibu bapak sakitu pointen biasa kami atur atur hapunten tina kasar dari bahasa hadanallah